Kutut. Perkutut. Udah teu nyarada deui. Eh, nya ada jeung Oh, bahan, bahan men. Heeh. Enak. Kesel aya tilu bahan ge aing kesel lah. Kepet tuh jeung kandang ceplakna. Engke geus kepain nu duanya. Lah. Jual tinggal di situ beak. Oh, wah. Tuh, bisaan nih. Oh, wah geus pada jadi duit bae lah. Ngulik bae kita mah nyambung kali itu pan capek sa ngurilingnya. Aduh, semangat bosnya. Semangat. Awas leueur. Euy, sareng Pak Iki nih jalan pasir. Kangge ngabangun ieu rumah. Udah, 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 udah. Udah, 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 udah. Hah? Udah, udah. Ya udah. Udah, udah tenang atuh nah. Oh, udah lah, sok. Punten. Karunya guys, katirisan, Pak Ikin. Mbe haneut ya, mbe haneut. Aduh. Tuh, punten ya, ya korekna ya. Sok. Wah, udud, arek udud. Geus menang sama mobil. Aya. Sama mobil setengah aya. Iya, komandan kena video shotnya. Rekan nya saya teh. Biasa saya cek. Oh. Pamajikan keur ripuh meureun nya? Heeh, ka Taiwan. Ka Taiwan. Nyangeun loba duit berarti nya. Bisaan kade padutan ka kawin deui nya. Gak usah kawin deui. Neangan nu ieu lain. Heeh.